Kurang ayeuna kana tafsir Suratun Naba waktu sama Suratun Tasawuf. Suratun Naba ieu dingaranan oke nya eta Suratun Tasawuf, dingaranan deui Suratul Amma. Diturunkeun di kota Mekah, ayatna aya 40, kemudian kalimatna aya 173, kemudian hurufna ayat 770. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Aya anu maca nyaeta dipanjangkeun deui makna sesuai sareng aslina. Ma hanya panjang. Ya dipendekkeun amma yatasaalun. Nah, aya nu maca dipanjangkeun amma yatasaalun balikan asal. Amma yatasaalun tentang perkara naon mereka saling bertanya-tanya eta penduduk Mekah kafirin musyrikin Mekah harita. Anin naba'il azim anu bertanya Allah kemudian ngajawab Allah. Artos narek ngabejakeun ka Kanjeng Rasul yaitu peristiwa bagaimana kafirin musyrikin Mekah bertanya-tanya, saling bertanya dari perkara-perkara yang besar, yaitu tentang terjadinya kiamat. Pertanyaan itu dijawab langsung ku Allah engke dina pelebahna ketika manusia dibangkitkan di alam kubur kemudian digiring ke alam mahsyar, ditaros ku Allah. Mana raja Babelan berkuasa di dunia? Mana penguasa yang berkuasa di dunia? Mana pemimpin yang berkuasa di dunia? Kemudian tidak ada satupun yang mampu menjawab. Dijawablah limanil mulkul yaum, siapa yang berkuasa hari ini? Siapa yang memiliki otoritas mutlak pada hari ini? Lillahil wahidil qahhar. Jawabannya adalah Allah subhanahu wa ta'ala, zat yang maha satu, zat yang maha esa, al-qahhar, zat yang maha memaksa, yang maha perkasa. Alladzi hum fihi mukhtalifun, di mana berita yang besar tadi pada hari kiamat eta berbeda pandangan di kalangan mereka di waktu hari. Aya anu menganggap mustahil setiap anu toskil kemudian dimatikan dibangkitkan lagi itu mustahil. Aya anu seperti itu. Moal ieu kami moal dibangkitkeun ieu. Tos paeh mah paeh cek manehna teh. Hancur lebur, dagingna busuk, kemudian tulangna hancur lebur. Cek manehna moal dibangkitkeun ieu. Tapi aya deui segolongannya eta anu ragu antara percaya jeung antara henteu bahwa sangkosna terjadi kiamat bakal dibangkitkeun deui manehna eta. Manehna teu aya keyakinan bahwa bakal diudangkeun deui, bakal dibangkitkeun deui sangkosna eta alam dunia kabeh dihancurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ayat itu berpendapat bahwa alim nabail azim ieu kalangan mereka kaum musyrikin Mekah, kaum kafirin Mekah cek manehna kabar berita yang besar tadi adalah itu mah hanya cerita-cerita orang-orang dulu saja, lain kejadian nu akan datang atau nabi perkara nu bakal terjadi itu hanya riwayat-riwayat anu mangrupakeun sebutan sihir teh anu disebut syair deui jeung saterusna menganggap itu tidak benar. Padahal diriwayatkeun lama da'ahum ila tauhid ketika Rasulullah mengajak eta kaum kafirin Mekah jeung musyrikin Mekah untuk mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah. Kemudian mengabarkan kemaranehanana bil ba'ti ba'dal maut bakal dihudangkeun santos kematian. Wa tala alaihimul Qur'an, kemudian dibacakeun ka manehna eta Al-Qur'an firman Allah Subhanahu wa taala, ja'alu yatasaaluna bainahum,
mereka saling bertanya-tanya, apakah mungkin anu tos paeh kemudian hancur lebur, kemudian dikiamatkeun bisa dibangkitkeun deui. Padahal secara akal, secara logika, Allah Subhanahu wa taala menciptakan dari sesuatu yang tidak ada. Yang tidak ada diadakan. Allah itu kuasa, Allah itu mampu. Apalagi dari sesuatu yang sudah ada bentuknya, yang sudah diciptakan oleh Allah. Untuk mengembalikan perkara yang seperti itu, pasti Allah sangat mudah sekali. Sebab ketika tidak ada contohnya, ketika Allah menciptakan sesuatu yang belum ada, diciptakan oleh Allah, itu Allah kuasa, Allah mampu. Apalagi menciptakan pedos yang sudah ada, dibangkitkan sesuai dengan bentuk pedos lagi aja, itu pasti Allah kuasa. Pasti Allah kuasa. Nah, kita dibangkitkan kayak gitu. Kala saya'lamun atau makala saya'lamun, ulah itu engke bakal nyarahman. Eta si jalma-jalma bakal nyaho, ulah kitu engke bakal nyaho, maneh nyaho. Nah, kan eta manehna saling bertanya dengan kondisi saling mentertawakan satu sama lain karena memang meragukan dan tidak meyakini bahwa akan dibangkitkan. Kemudian saur Allah Subhanahu wa taala, saya lamun maneh kabeh engke bakal nyaho. Saya lamun nafsal hasri bakal nyaho engke hakikat digiring santos dibudangkeun, kemudian digiring ke alam mahsyar wal muhasabah, kemudian dihisab satu sama lain masing-masing teh. Wa saya'lamuna nafsal azab, bakal nyaksian kana hakikatna siksa Allah, bahkan bakal ngarasakeun kana pedihna siksa ti Allah Subhanahu wa taala. Alam naj'alil arda mihada. Bahkan Imam Dhahak dina pelobah nafsiran kana kala saya'lamuna tsumma kala saya'lamun. Sor Imam Al-Dhahak ayat saya'lamul kufar akibata takdzibihim, orang-orang kafir bakal mengetahui akibat mendustakan anak eta si kafir. Wa saya'lamul mu'minuna akibat tasdikihim, kemudian orang-orang mukmin juga akan mengetahui secara ainul yakin, manehna bahkan secara hakul yakin, karena akibat membenarkan ngaimankeun ka Allah jeung ka Rasulna sallallahu alaihi wasallam. Urang ayeuna hirup di zaman penuh dengan tipu daya, tahun-tahun tipu daya yang sudah disampaikan oleh Rasulullah. Nanti umatku di akhir zaman akan menjumpai tahun-tahunnya di mana tahun itu penuh dengan tipu daya, dengan fitnah-fitnah, yaitu fitnah yang menyangkut dengan urusan iman, fitnah yang menyangkut dengan urusan agama. Ayeuna eta boleh dikatakan sudah masuk ke dalam lingkungan seperti anu digambarkan ku Kanjeng Rasul. Bahkan kos memasuki kana wilayah anu disampaikan ku Kanjeng Rasul, eta jalma mukmin isuk beriman, kemudian peuting kafir. Penting beriman, kemudian isu kafir. Ayeuna tos mulai terjadi samodel kitu. Lamun di Bandungan eta kurang dina media teh, masyaallah tabarakallah. Allah Subhanahu wa taala seakan-akan sekarang sedang memisahkan antara dua kelompok di akhir zaman, yaitu kelompok yang hak dan kelompok yang batil. Sehingga Allah teh karena arek digambarkan dua kelompok tersebut, tersakeuti anu titel ustaz, titel kiai, titel alim bisa terjerumus keluar tina hak. Ayeuna teh masyaallah tabarakallah, urang kudu tos kudu badiru bil a'malis shalihah fitanan surga jeung Rasul. Bersegeralah kurang mempersiapkan diri dengan amal-amal soleh menghadapi fitnah akhir zaman ini. Kurang ayeuna tos kudu konsultasi jeung anak incu urang, bejaan kurang anak incu yang sesuai kemampuan urang. Ieu anu aya dina media, loba anu bener sampaikeun ku urang benerna. Ketika menghadapi media informasi yang terkadang diselimuti dengan
aroma-aroma agama, ternyata di situ ada penyimpangan iman, keluar tina iman, eta ge urang kudu disampaikan kana incu urang. Sebab khawatir ketika al-muhasabah terjadi, dihisab urang teh, ketika urang selamat umpamana tina hisabah, bagaimana dengan anak kita? Ternyata padahal babarengan jeung urang, sare jeung urang, ngaji jeung urang, tapi ternyata altekna tos terpengaruh dengan media massa yang menyimpangkan keimanan urang. Sehingga ketika dihisab tersebut, manehna memang teu diasupkeun kana kategori jalma mukmin. Kan eta urang khawatir, bahaya ayeuna. Fitnah tos begitu gamblang jelas ayeuna. Sehingga benar Kanjeng Rasul ngadawuh bahiru bil a'mali sholihah fitana menjelang akhir dia. Alam naj'alil arda mihada. Kemudian Allah ngadawuh alam naj'alil arda mihada. Bukankah saya sudah menjadikan bumi sebagai hamparan untuk tempat tinggal? Coba lamun dari hamparkeun ieu bumi teh, kemudian ia bumi ku Allah distabilkan. Andai kata tidak distabilkan ku Allah, rek kumaha lempang. Moal aya mobil anu bisa berjalan, moal aya motor anu bisa stabil berjalan di jalan, rek kumaha nyeun jalan. Kondisi umpamana bumi digoncang terus ku Allah, maka ketika dalam keadaan bumi ku Allah tidak distabilkan, apakah kurang pernah mensyukuri? Bersyukur kurang ke Allah atas nama bumi ku Allah distabilkan. Kan kurang dia mensyukuri atas nama duit yang masuk ke dalam kantong kita, selebihnya tidak. Maka dina pelabah eta kurang kudu mensyukuri. Alhamdulillah ya Allah, terima kasih atur nuhun Gusti tos ngajadikeun bumi hamparan tempat tinggal manusia khususna. Tur eta si bumi teh stabil keadaanana, sehingga kami rek hubungan suami istri ge ngeunaan dina kasur teh yang tergoyang bae. Gitu maksudnya. Oh kalinya sih. Wal jibala autara, jeung ngajadikeun gunung sebagai patok, sebagai saka naon eta? Soko bumi teh paku bumi anu memperkuat kana eta si bumi sehingga teu kaditu teu kadieu teu goncang. Wa khalaqnakum azwaja, jeung kami ngajadikeun karanjeun kabeh berpasang-pasangan. Tah ulah khawatir karena dina dauhan ieu wa khalaqnakum azwaja. Saya sudah menjadikan kalian dalam keadaan sudah berpasang-pasangan. Sudah ada takdirnya dari Allah Subhanahu wa taala. Terkadang orang ieu gelisah. Ketika orang naik mobil, umpamana murni atau asli atau prima jasa, orang teu paham eta supirna teh wong kumaha, tapi orang naik eta kana bis, kana mobil anu teu paham supirna, tapi orang kok bisa tenang eta naik. Orang naik kereta api teu nyaho masinisna, tapi kunaon urang eta tenang naik kereta padahal teu apal status masinisna. Tapi kunaon pelebah urang hirup gelisah padahal urang nyaho bahwa yang mengatur kehidupan maha serba maha. Serba maha, tapi kunaon gelisah ieu urang itu. Berarti dina pelebah eta aya permasalahan iman dina hati urang. Aya permasalahan iman. Sebab gelisah hati urang teh. Pokok supirna ieu alam dunia adalah Allah Subhanahu wa taala yang maha perkasa, yang maha mengatur, yang maha mengetahui, yang maha segalanya. Piraku urang rek gelisah. Wa khalaqnakum azwaja. Jadi tenang, yang belum punya, yang masih jomblo, karena Allah sudah menyatakan wa khalaqnakum azwaja, pasti kalian akan mendapatkan pasangannya masing-masing. Wa ja'alna naumakum subata, jeung saya sudah menjadikan, kata Allah Subhanahu wa taala, naumakum subata, artina sarek maraneh kabeh, tidur maraneh kabeh eta sebagai pemutus antara rasa capek, letih, lesu. Sebab keur beurang teh urang tos kaditu tos kadieu.
dijieun ku Allah eta saha. Ya, dia jawaban langsung. Siapa yang mengatakan bahwa saya bisa tidur adalah karena saya. Sare bae dijieun ku Allah Subhanahu wa taala. Sehingga naon ieu lamun kurang di pikiran di alam dunia nu boga urang. Ayeuna lamun dek ditanya ruh boga saha? Kan boga Allah. Jasad kurang boga saha? Boga Allah Subhanahu wa taala. Lalu keluarga kurang boga saha? Apakah boga urang? Ternyata boga Allah. Bapak kurang, kawan kurang, teman kurang, sohib kurang, boga saha? Kan kurang cuma ngakuan kurang doang. Padahal eta kabeh gaduh Allah. Bahkan seperti udara anu dihirup ku urang, diisep ku urang, teu beunang eta udara disimpen dina awak urang. Kudu dikaluarkeun deui. Kudu dikaluarkeun deui karena memang lain boga urang. Ternyata lamun urang napas ayeuna kan dikaluarkeun deui. Lamun teu dikaluarkeun deui geura ge 5 menit bae. Nah, berarti itu aya boga urang. Mana boga urang teh? Ya, sampai kana napas atanapi udara eta kalau Allah nu kudu dikembalikan ke Allah Subhanahu wa taala.